lain ai bibi teh itu teh usaha jahit baju teh geus tutup deui. Tutup embung Mani eueuh nuju nun anjeun bibi aing kakareke kamari mukaina geus tutup. Di naon masalahna? kapok dicarekan ku si Mang Utar bibi teh. Gara-gara Kan ek ngaleutikeun bajunya ka bibi. Heeh. Ku bibi teh diukur make awi sabelah ningan. Kalau ngamuk lah. Anjing teu kira-kira bibi aing ya. Ya, Mang Utar teh lain mayit di. Make jeung diukur make awi sagala, pan meureuna aya meteran. Omongan ya. Ai bibi ya. Bibi eta arek nyieun baju nya. Atawa arek nyieun kuburan. Paingan Mang Utar ngamuk atuh aja. Aya wae ieu ya. Tutuk oncom.